Pika gitu aja. Numawi jangan sahur sepuh. Hei jangan. Lama didengar ente kucing kuring teh. Didengar kucili katuhu biji dari kenca. Hei jangan ayah bener teh ayah opat. Hiji bener cek Allah. Dua bener cek ilmiah. Tilu bener cek umum. Opat bener cek palsapa. Kena cengah ayah bener cek Allah atau dicari tak kendai dari tamah ayah bener cek Allah mah mutlak. Dan ia bener cek umum model kia cek urang dia cek urang bojong ayah panon poe biji di mana pak? Tuh tanya cek urang Bandung ya gitu umum itu. Tapi cek ilmiah ah lain. Dapanan poe mah tuh biji, dapanan poe mah cicing, da bumi numui. Eleh teta umum. Cek umum deh ngalawan. Ah, nah nararasaan teh biji, tah kapangi jadi bangsa urang teh karek nepi ka nararasaan. Encan nepi kana rasa nu sabenerna. Rasaan dah siapa yang bener na gitu ya orang ini kerasa cek egois na siapa yang halus na padahal karek nepi karena rarasa ayah deh cek pala siapa cek pala siapa ma panon poete biji nanti tikulon cek rarasaan tepuguh rasa komo. Tapi pala sapa ngajawab. Kumaha pala sapa? Panon poe teh biji ti kulon sabab ai panon poe teh cenah kahirupan. Tak kahirupan bangsa urang teh geus ke barat-baratan. Ai barat mana, Pak? Kulon. Buktos gentong. Gadis-gadis gini dibonceng ku motor teh cungcurungan anak kadeuleu. Alak mana eta, Pak? Buuk di bureuman ngeras tuluy korban mode ininya pak geus ke barat-baratan ai elmu ai budaya nu gual geol gini bari buligir bujala ka deuleu dipikaresep ai wayang diharamkeun tapi tong disalahkeun pabi aya kiai ngaharamkeun kana wayang leres da nya wayang mah haram cobian leleg-leg minum